Kampung Naga sarasa anu terdiri di desana Gilasari, Kecamatan Salawu, Kabupaten Lebet ke Tasikmalaya. Terus jarak tempuh menuju Kampung Naga di area parkir menuju Kampung Naga kisaran 500 meter setengah kilo. Lingkarsan pengintan 6 meter lungsur tangga, banyak tangga teh aya 444 anak tangga. Nu 6 meter pas lungsur ka dieu. Tadi dia Kampung Naga sarasana anu ngagaduhan luas area luasna aya sekitar setengah tina sekitar setengah sajeng kali tiasa nambihnya terpaksa posisi sebagian besar warga Kampung Naga atau posisi calik di luar area perkampungan eta sebat sanaga janten sanaga teh masih masyarakat adat atau warga Kampung Naga nu posisi calik di luar area perkampungan eta sebat sanaga. Terus di Kampung Naga masih ngagaduhan dua kelembagaan aya formal sareng informal nya formal ti lembaga kepemerintahan sami dia masyarakat adat warga kampungna warga negara Indonesia oge aya RT RW dugi kadus kepala dusun nyampe ke kades kelurahan eta dipilih secara demokrasi masyarakat. Tapi tetap upami di adat mah pokok pertama teh nu berwenang teh lembaga adat. Nah upami teh lembaga adat di dia aya 3 nu kahiji tiasa sebat jurukana kuncen disebut kuncen eta juru kunci karsana Pak Kuncen anu jabat ku Bapak Ade Suherlin anu ngagaduhan tugasnya pemangku sekaligus anu ngelola adat. Terus anu kedua aya tugas lebih kangge sarana keagamaan. Terus anu katilu aya 10 adat anu ngagaduhan tugasnya ngurus laku beres gawe dalam artian melayani warga. Terus nu tilu neme kuncen lebih sareng 10 adat jabatan oge secara garis keturunan secara turun temurun kadang-kadang nyampe seumur hidup eta selagi mampu terus eta katurunan pamegat. Nah, terus salajengna di dia kan bergantung namina kampung adat jantan ari di adat kan benten sareng tempat pariwisata. Upami pariwisata kan melalui ngatongtonan diperlihatkan unggul tiket lebet perorangan bebas mungkin tidak lebet tapi bergantung upami adat Kampung Naga di namina kampung adat upami di adat itu biasa disebut tungtunan segala sesuatu masih mengandung makna atau filosofi tersendiri karena upami di adat segudang larangan anu tiasa sareng nu tiasana. Nah terus salah satu contohnya larangan atau napi nu dikeramat di Kampung Naga di dia ayat 5 nu kahiji ayat sebat hutan larangan. Nah, upami hutan larangan posisi letakna aya di seberang Sungai Culan. Nah, disebut hutan larangan eta tanpa terkecualian warga setempat oge teu tiasa lebet ka dinya mah. Kan tenanya na kayu bakar atapi ranting-ranting pusaragan gitu kan. Janten istilahna di adat dilarang sanes dilarang di lebetna aya salah sawios makhluk anu menyeramkeun atanapi aya binatang buas sanes. Janten dilarang teh di zaman nenek moyang ngasih contoh kangge jua penerus supaya hutan lestari teu gundul. Soalnya upami di dia kang masyarakat adat Kampung Naga tina segi konsep pola hidup warga Kampung Naga kan bisa disebut hidupnya hidup sareng alam sanes hanya hidup sekedar di alam nya wujud nyata perlakuan sareng alam seimbang di dia kan letak wae ka Kampung Naga ayeuna dihandap di jurang dikuriling ku gawir Kampung Naga teu pernah kaurugan aya di bantaran Sungai Ciulan Ageng di kala musim hujan Kampung Naga teu pernah kabanjiran soalnya kan alam oge mau mungkin ngerasak upami teu reksak bahwa perlakuan orang sareng alam seimbang soalnya upami di adat memang aya falsafah rosia aya paripaos segala sesuatu kan masih ngagaduhan falsafat hidup upami di adat mah gitu kan terus dia aya paripaos alam jeung lingkungan leuweung lain rusakeun tapi leuweung rawateun sarumateun habdul minana sabdul minallah terbukti upami alam kan Rahman Rahim seperti itu kan kadang-kadang kangge masyarakat adat nyaliran ningal di televisi tertayang tentang masalah bencana alam gitu kan kangge masyarakat teu nampi nya khususnya pribados gitu kan soalnya upami alam kan Rahman Rahim nu aya ge panginten bencana akhlak keserakan manusia ngurusak alam tibu banjir longsor kan ulah jami-jami keneh nya wujud nyata seperti dia kan Kampung Naga masih memereskan hutan larangan. Terus anu kadua di dia aya hutan keramat upami hutan keramat mah makam leluhur atau makam nenek moyang eta dimakamkeun di hutan keramat. Terus anu katiluna anu masih dikeramatkeun anu sebat aya Bumi Ageng di paling luhur di dieu disebut Bumi Ageng eta salah sawios bangunan masih dikeramatkeun upami eta bangunan eta paling diange tempat lembaga adat melaksanakan acara adat soalnya upami di dia masyarakat adat Kampung Naga anu sifat religi sakral warga Kampung Naga masih melaksanakan acara adat eta disebut hajat dinten hajat sasi teh berkaitan sareng besar Islam seperti Maulud Nabi, Muharram, Idul Adha, Isra Mi'raj, Sa'ban, Nisfu Sa'ban menyambut bulan suci Ramadan terus hari raya Idul Fitri warga Kampung Naga melaksanakan acara adat disebut hajat sasi dinten acarana ketua adat keluar ti Bumi Ageng acara menuju jarah kubur heula ka makam leluhur satu saya kempal di masjid nya acara di masjid berdoa di masjid terus kitu eta nu rutinitas setahun 6 kali terus salajengna di dieu aya bekas lumbung padi umum
Nah disebut bekas lubung padi umum eta salah sayos Pak. Soalnya dia kan warga Kampung Naga masih ngagaduhan mata pencarian tetanin tani bercocok menanam pare ngan dia masih menggunakan pare atas pare lokal tina setahun 2 kali panen ngan dia memang masih ngagaduhan tata caranya lira timulai menanam pare tapi menjelang pare panen sami gitu kan aya pari pos mipit kudu amit ngelak kudu minta bebeja seperti itu kan pas dia di kala musim panen secara sukarela nyimpen ke lubung padi umum eta saikhlasna ngan ayeuna anu dia bekas lubung padi umum teh soalnya lubung padi umumna dialihkeun ka paling luhur nya bukti monumen gitu kapan di Kampung Naga seperti itu. Perasaan nu salajengna di dieu aya masih dikeramatkeun disebut bekas pangsolatan. Nah disebut bekas pangsolatan eta salah sawias bukti monumen atau nempi contoh kapan di Kampung Naga. Soalnya kangge masalah sejarah di dieu saresna kangge Kampung Naga tiasa disebut paremun obor atau nempi kehilangan jejak. Kapan di Kampung Naga hari sareng tanggal teu katabis teu katinggal. Ngan di dieu kangge masyarakat adat upami ditinggal dina patilasan kan terbukti katinggal oge gitu kan. Kapan di Kampung Naganya salah satu contoh di dia kan air sebat bekas pangsolatan atau napi patilasan sholat. Nah disebut bekas pangsolatan eta kapungkur saurna pas Islam turun perintahna sholat saling seperti bikin masjid. Nanti pas waktu eta sarana warga Kampung Naga sarana ibadahna ngabereskeun batu-batu alit supados nyanak aliran air wuduna caket gitu di bantaran sungai. Sebagian batu dugi kadengat air dikeramatkeun di pagar. Nyatinya pengin katawis kapan di Kampung Naga penginten pas Islam turun Kampung Naga 400 ayah. Terus hilapnya kangge batas kampung di Kampung Naga di dieu timur Sungai Culan, batas alamna aya hutan larangan, barat Bukit Kecil atanapi kebon alit, batas alamna hutan keramat, selatan sareng utara gitu kan sama parit kecil atanapi solokan alit, batas alamna pesawahan kangge batas kampung. Dinten upami di dieu mah Kampung Naga tina hektar setengah ngaguang jumlah bangunanana aya 112 berikut masjid balai kampung tamah lubung padi umum janten bumi warga 108 tina 108 bumi kakak 102 tina 102 bumi ngagaduhan caca jiwana penduduk warga Kampung Naga aya 287 jalmi anu calik di Kampung Naga. Jadi sebagian besar calik di luar gitu kan. Terus di dia dina sadaya bangunan terkecuali aya tempat wudhu sadaya bangunan dia teh kamar mandi. Soalnya upami di adat masih aya paripos rumah bukanlah kamar mandi bukan rumah ada rumah kamar mandi jantan kamar mandi mah aya di posisi di luar area perkampungan ada sebat sanaga sebat jamban gitu kan. Nah eta anu masalah kamar mandina. Terus kangge masalah di dia kan pendidikan warga Kampung Naga sami ngagaduhan pendidikan yang sarana teu aya jantan gabung sawarga di luar nya kangge masalah sekolah teh jarak tempuh 400 meter kangge warga Kampung Naga nyukri ilmu atau pendidikan. Terus salajengna penerangan dari Kampung Naga masih ngagunakeun lampu tempel bahan baku di sarana. Janten kangge masalah listrik menolak kangge tenaga listrik sanaos ka Kampung Naga terus aya nu nawiskeun terakhir ti pemerintahan melalui PLN dikrut oge lungsur ke Kampung Naga sami nawiskeun tentang masalah listrik khusus kangge warga Kampung Naga listrik terantos bayar gratis seumur hidup terang-terang ngurung di dieu tapi warga tetap menolak. Soalnya alasan pokok pertama anu dikhawatirkan di kalau listrik lebet Kampung Naga engke warga nu mampu meser TV berwarna, meser kulkas, meser naon wae jadi janten kalami akan menimbulkan kesenjangan kecemburuan nya panginten secara kebersamaan otomatis hilang. Soalnya upami di adatna nya pokok pertama anu dikhawatirkeun teh anu diperlukan gitu kan kang warga Kampung Naga ketenangan sanes kesenangan. Soalnya belum tentu orang nu senang bisa tenang tapi upami orang diawali kesenangan kan bukan berupa materi. Jadi dia alhamdulillah dengan serata hidup rukun tentram nyata istilah hirang mata gitu lah seperti itu. Enten upami di dia mah sanes di dia teu aya nu berantem terkecuali murah kali alit itu eta mah. Upami di dia mah nya secara fisik teu acan katos anu berantem katana maling mah gitu kan. Terkecuali murah kali alit gitu kan. Terus di dia kangge masalah warga Kampung Naga di dia mata pencarian toko kan bertani tapi sampingan aya oge nu ternak aya nu jualan terus aya nu di kalaya kosong waktu selalu bikin kerajinan berupa anyam-anyaman bawaku tina awi seperti itu. Pas posisi bangunan di Kampung Naga disebut terbukti bangunan panggung yang ngagaduhan filosofinya lira
ya filosofi bangunan oge masih mengikuti sekujur badan urang, aya mastaka, aya badan, aya kaki. Terus mastaka digunakan kangge gudang, badan tempat istirahat, kakina digunakan untuk kangge ternak ayam. Soalnya bangunan seperti ieu musuhna rayap, dalam tina sengaja dikala aya ternak hayam dianap kan rayap tiasa ku hayam. Eta aja mangpaatna hayam. Terus selain hayam tiasa ngabunuh rayap, tiasa nguatkeun bangunan, fungsi ayam di dia kan warga kampung naga masak masih ngagunakeun hawu. Bahan baku kayu bakar. Jadi dikala ngagunakeun hawu otomatis seueur lebuna gitu kan. Kadang-kadang upami rajin warga kan ngabuang lebuna teh ka bawah bangunan. Kayak di bawah bangunan ku hayam dicakar terus sang kotor hayam tina jangka tilu sasih genap sasih atuh bangkat fungsi kangge pupuk. Nya teh sacebat tina alam kembali lagi ke alam. Soalnya upami dia kan namanya diuningakeun kami masyarakat kampung naga tina konsep pola hidup tiasa disebut hidupnya hidup sareng alam. Sana hanya hidup sekedar di alam gitu kan. Nyata kampung naga lah seperti itu. Rapihan ngojayana nih. Rapihan ngojayana nih. Tiris. Seur laukan teh, Dek? Seur laukan teh? Saya Pak. Coba paling kamu Pak Yuswa seberapa tahun Pak? 80 benar. Kelahiran tahun 74. Setelah merdeka. Tapi Bapak katanya sehatnya Pak. Iya mikiran Pak. Tapi tak gangguan dina seca sama kenapa Pak? Mungkin Masih kena cekasnya Pak. Alhamdulillah. Oh dia kan buat nongol kaca mikirin. Pemilik wangi mah ada di dia mah saya listrik. Pulang biasa lah bu tempe tapi kita mengambil kaca bumi kalang kami. Iya. Kerajinan pun. Gimana yang ada mau pekatas? Oh iya udah tahu. Oh ada mah. Dicalin itu. Nu di atas telepon kabar udah. Kainan kak iya ada. Koneng. Sabara dinten Pak eta hiji dugi ka rengsek teh. Kayak yang dua mah di mana ada cenging iya nya ngebalok kemari. Tah wangi we ieu mah ngaruhin. Dua dinten. Mungkin wangi we ieu ngaruhin. Atuh peso ku peso. Ku listrik malam. Manual ya Pak. Camera ge tah peso kami seberi jeung ku listrik. Mohon. Nah dia mah kata ini. Oh. Leukeun lumpur. Oh. Bapak, mangga tuh Lupa lah aja Bapak. Dari kamarana? Oh ke warung? Warungnya di situ dah nya? Oh. Ai sekolah libur? Libur corona kayaknya nya? Tadi teh ngojay di itu ngiring? Itu di belah kulon. Oh. Ngajaina. Seur laukan deh iya warunganna? Seur. Jauh. Hari hutan larangan teh iya apa paling itu? Hutan larangan. Paling itu mana ya? Ngusuk tuan. Nggak tengok usap nih? Tengok usap. Cantik asa. Oh sok. Ya, masakan saya alat kancing. Oh. Usapnya ai seueur lauk mah. Iyalah mau dikeren ke musim hujan mah herang nya caina nya. Oh, kita aku jaring. Laukna sok keng lauk naon wae. Tuh kalau tuh. Hah? Lauk kalah aya namina teh udikan. Udikan. Parai. Aya parai. Sanes bobo. Ayo Aya bobogen nanti sawah bobo mah. Belut atuh sok ngurak belut terus. Asok.
Diga. Bener ya Joknya iya nanya.